Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Walidzalika sareng karana arah-arah surupna pirang-pirang cahaya nu aya di alam dunia jeung teu surupna pirang-pirang cahaya nu aya dina hate. Kila diucapkeun aekola tegesna ngadawuh saha asyairu anu nyiirkeun di syair. Naon nu dicapkeun teh tadi? Inna samsan nahari tagrubu bilaili. Lapad inna samsan nahari tagrubu bilaili. Eta nu diucapkeun ku kisair. Baharna ieu bahar basit. Wajan arudna mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun. Itu nadomna wajan arudna. Mun teu make wajan arud eta mah beunang disairkeun ye. Lamun make bahar kamil mah bisa disairkeun. Lamun make bahar towil mah bisa dilagukeun. Jadi nadana ieu mah kudu nada bahar basit. Wajan arudna mustafilun opat kali serata di sisi didinya. Ya akang bingung ngadongkeun geus diimah lamun teu apal baharna. Cobaan gerah. Inna samsan nahari tagrubu bilaili. Tuh, kenapa? Balikan deui dengan sepotong. Sasatar. Satar teh setengah bet. Cuk ilmu arud. Balikan deui. Inna samsan nahari tagrubu bilaili. Inna samsan nahari tagrubu bilaili mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun. Sok kajen salit-salit ngalogatan tapi kacana kalemur. Daripada ngederengdeng tamat ngan teu bisa jejahat. Inna samsan nahari sanyana panon poe nu sok caang ti beurang. Eta tagrubu surup itu samsun nahar. Bilaili dina waktu peuting. Panon poe sok surup lemun datang peuting. Pancekamari dijelaskan. Ari caang na alam dunia ma kunur asar af'al Allah. Ari caang na hate urang ma kunur sifat Allah. Ari sifat Allah ma kodim. Ari panon poe ma hadis. Kulantaran hadis maka robah. Nu hadis marobah kan sadayana ge.
kulantaran robah sakapeung aya sakapeung teu aya. Leres. Ari nur sifat Allah mah qodim, tara teu aya. Salawasna aya. Da qodim, teu aya henteu, teu aya heula jeung moal kaselang-selang ku teu aya jeung moal ditungtungan ku teu aya. Eta nu qodim. Jadi atuh caang terus nur sifat Allah mah karena hate dina hate. Pertanyaanana geuning kuring sakapeung sok poho ka Allah. Lamun hate caang terus ku nur sifat Allah, geuning kuring sok poho ka Allah. Lain nur sifat Allahna anu tagoyur. Tapi hate urang nu kahalangan ku syurok akuan. Tak gitu kan? Ker waktu kahalangan hate jadi poho. Ker waktu kahalangan ku syurok akuan ku sifat basaria nugarore sholat jadi embu. Padahal nur Allah aya dina hate. Ngan hate jadi poek sote karena kahijab. Panon poe bijil ngan mega nakanel. Pan anam dunia teh cedem leres. Tuh. Cedem teh salat teu peti hayang. Ngaji teu peti hayang, cedem eta teh hate teh. Geuni atuh hadir ngaji maksa. Maksa eta teh. Nu salat ge urang masuk maksalin sakapeun. Subuh tadi tunduhkeun teh tuluy salat, maksa teu. Maksa eta cedem teh. Adur Allah nama ayah ngan kahijab penting nama memesare mikiran motor terdekun kabuli memesare mikiran jalan yang ngan duit sak pesare udang tece demat maka dur subuh teteh yang sholat gening sholat maksa mata kaya du sholat subuh cerik lain ngerti kena bacaan sholat subuh balas mung sholat subuh maksa cerik. Tapi maksa ge geus alus. Sabab jalma anu maksa eta ge geus aya nur Allah ngan ceudeum citarik. Tah kitu Kang ya. Jadi kepaham bae namanya. Kepaham. Atuh lamun urang geus paham, kade Kang. Jaga hate ulah kahijab ku surah akwan. Gitu. Di mana hate teka hijab ku surah akwan, teka hijab ku sifat kemanusiaan nu goreng, ya hate teh. Jadi cekas ka Allah na kaditu, eling terus. Himahna ka Allah, himahna. Mata kajenting teu ngaji ge ngajama ngaji. Kadehnya ulah ngajam moal ngaji minggu hareup ulah. Ngajam isinya teh teu ngaji ge. Rek ngaji tapi kulantaran kita jong suku geuri jadi teu ngaji ka ajeun. Ngajamna dawam, ngajina mah teu dawam. Minimal teu datang ngaji tapi ngajam ngaku sifat kaabdian. Jadi aya keneh nur Allah. Aya keneh nur Allah. Salat henteu tapi hate teu curik non sobna. Lintah yang salat ngan migawena hese. Kunaon? Aya udur dina salat. Kunaon? Sare. Rek salat asar terek pangheulana asup ka masjid ku setengah tilu teh sare. Ingat-ingat jam 8 peuting salat asar teh. Ngan ek migawe hese dan sabnaon udur. Ya kan nu meunang pitulung Allah mah dina udur dihampura atawa ku Allah dicabut udurna matak istiqomah dina amal eta nu meunang pitulung Al ieu teh salat asarna ngan magrib teh ceurik Gusti abdi teh da inget-inget jam setengah tujuh ieu teh asar kaliwat salat teh buru-buru salat magrib isya ge awal waktu mun tadi salat kaliwat datang waktu nu anyar urang salat awal waktu eta bener hanyakal tadi liwat salat salat teh imam Gusti abdi teh da sare jadi teu kaburu salat zuhur da inget da geus jam 5
Paste datang maghrib sholatna tungtungna di kuduna awal waktu kan. Tadi sholat lohor teka buru datang asar. Sholat asar teh awal waktu dah nyakal tadi sholat lohor. Bener kan? Kaliwat. Hari itu makam tadi hanyakal kaliwat. Hari ayuna datang asar ge setengah genep. Ah bohong hanyakal na itu maka. Tak gitu. Yanya ditekan masalah nur. Lain orang kudu lalajon nur saane, tapi orang nyandak paham tina eta ilmu, jadi kudu kumaha jaga hate supaya ulah kotor kusuro akwan, supaya nur Allahna caang terus dina hate bari ditarima ku hate, hartina hatena caang gara-gara ya nur Allah kan hate datang. Ya mah datang nur Allah hatena poek terus da kahalangan. Muning hareupeun ngan panon urang kahalangan bisa nempo muning teh. Lain awam muning ngan panon kahalangan gitu. Nur Allah aya kunaon ka Allah poho. Lain nur Allahna eueuh karena hate kahalangan ku suro akwan. Kayak gitu. Matak Imam Faqih sasauran alaika bihifdil qalbi li annahu hizanatu kulli jauharin nafisin. Anjeun wajib ngajaga hate. Tina nu ngotoran kana hate karena hate gudang intern berlian nu mahal hargana. Naon? Nur Allah. Eta intern berlian nu mahal hargana nu aya dina hate nur Allah. Nah, nur Allah teh ma'rifatullah as-sababu fi sa'adatid darain. Ma'rifat ka Allah kan? Boro-boro benghar fakir makrifat lancar urusan hasil pemaksudan. Nu kusut dina fakir teh nu teu makrifat ka Allah. Keur mah fakir hate makrifat henteu, geus eta mah. Kusut terus kan. Matak bocoran ti waliullah mun anjeun fakir tapi hayang lancar urusan hasil pemaksudan. Syaratna hiji kudu ridho diatur ku Allah anjeun ditetepkeun dina fakir. Sehingga timbul khosyah. Tah kitu kan. Sehingga timbul khosyah. Najan fakir rek maling teu wani dasieun ku Allah. Najan fakir boga pangabutuh rek nipu teu wani dasieun ku Allah. Awak leles kurang dahar sabab fakir rek eureun salat teu wani dasieun ku Allah. Ridho diatur ku Allah nimbulkeun kana khosyatullah. Ha? Lancar urusan hasil pamaksudan. Mata kiat-kiatna pikeun jalma nu fakir tong kudu mikiran beunghar. Nu penting mah lancar urusan hasil pamaksudan naon gunana beunghar lamun pajejeut hirup bener kan? So. Duit mah sagala loba ngan sagala sareuseut nanyaan awe teu darekeun. Naon sababna eta beungarna atuh da koreh. Aremungeun naon. Unghar padam. Rek asup ngasupkeun budak ka sakola, budakna bangor bari belak ongkoh duit loba seuseut asup. Tapi jalma fakir teu boga naon budak pinter bari soleh disakolakeun kalamun nang duitin kudu mayar, bener. Lancar urusan kajen fakir. Naon gunana beunghar lamun hek seseut urusan. Kiat-kiatna kang cek waliullah mun anjen fakir hayang lancar urusan hasil pamaksudan. Sing ridho diatur ku Allah ditetepkan dina fakir. Jadi keur fakir ulah yang beunghar. Urang sok hayang beunghar keur fakir. Oh soknya matak pajejeut wae kan. Teu ridho narimakeun pengaturan al. Sehingga timbul khosyah lancar urusan hasil pemaksudan. Kini aya bahasa ridho ya kang dina salah sebuah hadis. Aya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza ahabballahu hubbal baligo iktanahu." Di mana Allah mika cinta anu sampurna mika cinta ka hiji abdina, maka Allah ngajamin eta abdina. Maka Allah nanggung jawab naun iktanahu teh tawallallahu birriayah wal inayah wal fadli wal manni wal ihsan.
aing tanggung jawab cuk Allah. Aing anu ngajamina cuk Allah. Itu kan. Jadi nu fakir pajajeuh teh gara-gara teu makrifat waktu fakir ka Allah mah kan. Ari nu makrifat mah teu kudu riweuh. Kunaon aja teu masantren. Ah, gara-gara teu boga duit. Cek pamajikanana teh ieu teh da bapana, aya mah ayangan teu bisa usaha. Jadi teu bisa masantren. Ah lain sebenarnya mah batur galoba nu teu boga bapa-bapa acan masantren. Bener kah? Karena ku Allah teu ditulungan. Kunaon teu ditulungan ku Allah? Teu makrifat ka Allah. Allah mau nulungan ka jalma nu teu makrifat ka Allah. Moal. Sabab jalma teu makrifat sing salat ge salah niat, boro-boro amal goreng, amal alus ge teu jadi alus. Naon sabna salah niat? Cek Allah salat teu diganyar ku kami, lain kami teu nyaho maneh salat karena maneh niatna salah lain ka kami salat teh. Ari sorat karena pimitohaeun ari minta ganjaran ka Allah salah wae salban eta teh. Ari macul sawah Ki Umar ari minta buruhan ka Ki Bakar salah wae sal. Salah wae sal. Kapaham kah? Da ieu ngaji anu makrifatullah nu sabenerna. Tak lamun teu boga paham nepi ka dinya jalma falakir pajarejeut kabeh. Boro-boro fakir, boro-boro beunghar sanajan fakir simkuring embung boga santri pajejeut urusan. Kajen fakir, rek bengar, rek fakir, sarua ku Allah dilancarkan urusanana, hasil maksudna dunia akhirat. Eta kiat-kiatna kudu ridho diatur ku Allah. Prosesna kumaha kang ya, ida ahabballahul abda ibtalahu. Lamun Allah mika cinta hiji jalma dicoba ku Allah. Dicoba ku kurang, dicoba ku fakir. Tuh. Sanggeus dicoba ku fakir, sobar. Sanggeus sobar, Allah ridho ka eta jalma anu sobar dina kafakiran. Jadi nu penting fakir asal sobar dina kafakiran, tahakuk dina makom sobar, lancar urusan hasil pamaksudan. Nu pajejeut mah nu teu sobar ngarasula amek-amekan. Jang hayu urang ngaji. Mung kunaon para rusing teu boga duit. Padahal mah teu apal, teu boga duit teh gara-gara kurang ngaji. Ya mah kalah ka eureun ngajina, pakir heueuh ku harta, pakir heueuh ku ilmu ekira lancar urusan. Batur mah pakir-pakir ge ku ilmu, ku harta teu pakir, leuheung manusian bener. Pakir ku harta, pakir ku ilmu, pakir ku iman, wah mampus eta mah geus. Cilaka dunia akhirat eta. Kan bae pakir ku harta ngan sing beunghar ku iman moal lancar urusan hasil pamaksudan. Matak nu fakir tong mikiran beunghar sing rido cicingna fakir kuatkeun iman di mana Allah geus mika cinta ka anjeunna tina sabab sobar dina kafakiran Allah rido di mana Allah rido eta geus tam cintana Allah ka abdina. Lamun Allah geus rido tapi syaratna rido Allah urang kudu rido diatur ku Allah. Urang dipakirkeun teu sobar tapi Allah hayang ridho. Moal bisa syarat meunang ridho Allah kudu ridho diatur ku Allah. Kapaham teu kan? Ngaji nu kang ngesang ieu teh balas semangat. Mung boga santri fakir sangsara keun bae fakir ge asal lancar urusan hasil pamak sudah. Teu boga motor ge nepi wae kana pangajian bari tumpak motor. Reka pasar tumpak motor deui papangijeung babaturan lancar urusan daripada boga motor weuteu rek ngaji teu nepi asupna ka puskesmas karena atuh teuing gancang tekorna tikungan teu eling ka Allah bener kan. Jadi sangsara batur mah boga motor ge nepi ngaji ieu boga motor sorangan teu nepi gara-gara teu ditulungan ku Allah lain kurang alus motorna lain. Gara-gara teu ditulungan ku Allah, naon sabna teu eling ka Allah waktu tumpakna balas atoh. Da kitu kan. Eta lain tapi ngadoa ulah minta fakir. Belegu santri minta fakir. Ulah minta fakir minta mah beunghar we ngan unna Allah teu mere singri to. Segitu unggul kan. Mata kalau usaha terikan maju, ah iya mam jika nanti
aing mah eueuh catatan Pak Beungar ditu najingana teh geus tarimakeun fakir lah itu di dinya anu penting lancar urusan hasil pamaksudahan beas teu boga tapi dahar teu eureun nu ngalpoe malah nu boga beas mah nepi ka asar can dahar naon soal ngeluhan beas 14 ton si ieu mah teu boga beas saeutik acan datang ka mitoha dibere dahar liwat ka ajengan dibere dahar balik ka imah meunang nganyuk geus asat cangur 3 kali dahar nepi ka lohor. Tapi nu beunghar 11 ton nepi ka asar can dahar. Sok eta lancar urusan hasil pamaksudan. Bener kan? Naon gunana beunghar lamun pajejeut urusan? Sabab teu ditulungan ku Allah. Jadi ulah teu kudu menta beunghar ngan lamun dibeunghareun ku Allah tong embu. Gusti abdi ngomong beunghar. Itu. Jadi kudu tumarima kana pengaturan Allah. Allah ngatur beunghar sing rido dina beunghar. Jika na ridho dina beunghar teu peuteuh hesenya. Iya ridho na fakir nu hese mah. Kudu ngaji heula ka kiai ngaji bab makrifat jeung tauhid mah. Teu bisa kitu wae teu ngaji mah arek sawarga mah. Ya kan, matak dina hadis di mana jalma nepi ka cinta ku Allah dicoba, dicoba sobar. Nepi ka naik tina sobar nepi ka makom ridho, di mana geus ridho diatur ku Allah, maka Allah mika cinta. Di mana mika cinta jalma? Di mana muka cinta Allah ka eta jalma iktanahu tanggung jawab jeung Allah euy. Tunggu deureuy bae Imam Syafi'i mesantren ka tiap negara. Boga naon modalna? Teu boga naon indung ukur tiap ngajual dangdaunan make ongkos kumaha ka pesantren. Tapi mesantren ka tiap negara, naon sabna Allah nulungan, lancar urusanna. Bari urang boga inung bapa duit na loba pesantren teu selip pesantren karena teu ditulungan ku Allah loba teu eling ka Allah sabar. Batur mah teu boga nanaon oge lancar ditanya ku batur Syafi'i anjeun mah wah pesantren ka tiap negara modal duit maneh sakumaha eta teh indung pan ngajual dangdaunan di mana maneh boga modal teu boga duit ting mah nanaon teu modalna sanggup sobar nalika lapar. Dina nalika teu kacumpuan ka butuh kuring insyaallah sanggup sobar. Tak eta modalna ngan sakitu. Teu kudu riweuh, Kang. Tang teu cek urang berangkatna Imam Syafi'i bari hancur hatena. Batur mah boga modal urang mah teu boga nanaon. Tapi hancur hate teh ngajadikeun semangat leuwih deukeut tarokin jeung suluh ka Allah leuwih gampang. Nuatak Allah pernah ngawahyukeun ka Nabi Ismail. Ismail, carilah aku di golongan manusia yang hatinya hancur karena takut kepadaku. Namun hayang nyaho Allah deketan jalma-jalma nu hatena hancur karena sebangat cieun ku Allah. Boga dunia teu dipake nikmatan naon sapna mun dipake ngalajur nafsu sieun bendu Allah nu masihanana teu wani pan urang mah si di mana boga harta mikir hayang naon uing paduli bertentangan jeung aturan Allah bener kan eta kan sabenerna teangan kuring dina hatena jalma-jalma nu hancur hatena gara-gara sieun ku kami jeung Allah. Anu warusul teh kan anu falakir. Kade ulah nyeri hate nu beunghar nya. Ulah nyeri hate. Cek Rasul uing nempo ka surga nu Allah badan nu falakir di surga teh kan. Waduh nu beunghar cilaka. Kehola can anggeus yeung ngajina. Tos potong-potong mata ngaji ayeuna isuk ngaji deui bisi anu can anggeus. Engke salah kasimpulan. Cek ajengan di Tasikmalaya mah mending keneh fakir jeung. Entah mending beunghar. Mending beunghar. Ngan beunghar hakikat fakir. Ya makna fakir teh beda-beda kan? Maknana. Ngamanaan hadis Rasulullah sumerangan jang fakir we. Lamun paya fakir, waduh bahaya kan nu beunghar. Cek Rasulullah ya dina hadisna tadkhulu fuqara'u ummati al-jannata. Umat-umat kami nu falakir arasuk ka surga. Waduh nu beunghar cilaka. Ngalagatanana kada sing paham. Fuqara di dieu manana aya dua. Hiji
nu fakir teu boga nanaon tapi sobar dina kafakiran sehingga timbul khosyah teu migawe pamaksiatan gara-gara banget butuh. Fakir bari sobar dina kafakiran. Kadua, fakir keneh mana nu beunghar nu teu ngaku bahwa beunghar nu manehna. Fakir teu teh kan? Harta loba, tapi dirina ngaku uing teu bukana naon, harta nu sat nu Allah. Nu mata kareng ngagunakeun harta ge nanyakeun heula ka Allah. Gusti, ieu mun dipake meuli motor keur ngaos moal bendu Gusti ka abdi, osok nanyakeun heula kitu urang. Tara rek meuli basol beulikeun bae, teu mikiran naon-naon. Tanyakeun heula, tanyakeun heula. Teu bisa nanyakeun lagi ka Allah, tanyakeun ka guru nu nyahun Allah. Jawaban anak mal salah, mal paling panjang Allah. Ngalamun guru teh nyahon Allah engke ngajawabna sakayangna. Oh, belikeun kana motor ngarahaing ka nyat nginjem ka mana ibar. Sok kan. Eta masalah kiaina keur pinuh ku sawat nafsu hatena ngajawabna salah. Kiai nu zuhud nu keur makrifat ka Allah tanya nyahon ngajawabna seperti jawaban Allah. Sabab hakikatna guru mursyid. Sok tanyakeun sok carogan bab duit ka guru tara. Heh, lamun bab fakir osok. Guru ya teh dikir ya Wahab geus 3 tahun tapi sambung harwae abdi teh. Pancek guru barato ya Wahab sia dikirkeun beunghar sia. Pas teh dikir 3 tahun teu beunghar-beunghar. Carogan ka guru. Waduh, abdi teh teu dikeun beunghar geus 3 tahun. Ari pas dibere beunghar ku Allah datang ka guru sorogan teh. Teu padahal mah bisa cilaka karena beunghar. Guru, ieu abdi teh jadi jalma beunghar, duitna melimpah sakieu. Ka mana nasurupkeunana bisi abdi salah engke teh. Jadi mah cilaka gara-gara beunghar. Kudu Qasmuad bin Jabal sahabat dilantik gubernur, sabada dilantik gubernur datang ka Rasulullah. Ya Rasulullah, abdi tas dilantik gubernur. Urukan abdi Gusti Rasul bisi salah gara-gara jadi gubernur, abdi asup ka neraka eta. Dijawab ku Rasulullah, ittaqillaha haitsuma kunta, takwa maneh Muad, selamat sanajan jadi gubernur. Di mana wae keur kumaha wae keur boga duit takwa, keur teu boga duit takwa, keur gering takwa, keur cager takwa, keur bunga takwa, keur susah takwa, ittaqillaha haitsuma kunta. Kahiji, kadua wa atbi isyai'atal hasanata. Mun milirin ya mun sadar diri migawe goreng geuwat nyeun kaalusan anu lebih loba supaya katutupan eta kagorengan. Bareto aing keur leutik sok ngariweuh indung bapa ku aing disenangkeun ayeuna mah da geus beunghar itung-itung naur nu baheula. Nieun ka. Anu katilu wa khuliqin nasa bi khuluqin hasanin. Perlakukeun jelma nu mana wae ku akhlak nu alus. Salamet maneh dunya akhirat Muad ngajan jadi gubernur. Tah kitu ka. Eta teh ilmu pikeun urang, di mana urang beunghar, ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi sayyi'atal hasanata wa khuliqin nasa bi khuluqin hasanin, anjeun beunghar bari kabawa nepi ka akhirat beungharna. Dunya akhirat. Ulah beunghar fakir pakokolo. Mung boga santri kitu. Beunghar sing nepi ka bawa ka akhirat beunghar. Sok taroskeun dikir ya Wahab teu beunghar-beunghar, tanyakeun ka ajengan. Ka guru. Nanyangan Allah tapi nak guru kunaon dikir ya Wahab ing teu beunghar-beunghar geus 3 taun gampang guru mah ngajawabna siapa dikir ya Wahabna teu make ilmu nah sakitu osok kadua menta beunghar osok nepi ka ayeuna geus beunghar teh can teh can naon sababna cing ngaduana teu make ilmu jawabna geus sakitu jadi kudu make ilmu ngadua lain paya menta ya Allah beunghargeun abdi ya Allah beunghargeun abdi walah teu dikir ngabeunghargeun. Cuk Allah sia cenah menta ku Allah dibere da bageur Allah mah tapi 3 tahun can mere asa teu kaharti bageur kumaha Allah 3 tahun dipenta can mere teu ngarti sabab teu makrifat ka Allah teu nyaho ngadoana teu make ilmu menta beunghar teu make teu dibere beunghar teu make ilmu atuh dikir ya Wahab beunghar matak beunghar kan dikir ya Wahab matak dina istighosah sim kuring adamal ya rozaku ya Wahab ya ghani ya mugri. Abdi sok istighosah di Tasikmalaya di hiji tempat jamaahna datang kalinya
Parantos penuh di masjid, masjidna aya tilu kalieun ieu. Istighosah. Naon? Nu dipikirkeunna eta kan. Aya istighosahna ge. Naon sabna? Mung boga santri fakir. Tapi fakir, tapi beunghar hakikat fakir. Mana tadi beunghar teu sombong ku kabeungharanana karena ieu beunghar nu Allah lain ukuring. Mata krek ngagunakeun harta ge ka jeung beunghar bebe jaheula ka Allah. Gusti mah bendu. Itu pan biasa nu beunghar sok hayang na mahar pamajikan. Tarawas ka Allah. Gusti kira-kira na bendu ka abdi moal jeung abdi teh digoblong moal kira-kira. Anakan hal lain sawuh ka datang nyaho-nyaho geus kana jurang ka ditu jauh. Tekor na tikungan. Basan tanyakeun heula lah ngitung kayang serangan apal-apal geus dicabut deui we ku Allah. Ye ilmu keur nu fakir. Nu fakir hoyong nepi ka akhirat ka bawa pa beung nu beunghar hayang nepi ka akhirat ka bawa beungharna. Tilu syaratna. Wartos geun beulah, akeun bae lah kumaha nu beunghar we. Arunya nu beunghar fakir pakakolot watir. Kawawan nepi ka akhirat, beunghar dunya akhirat. Wartos geun lah. Kitab banyak dibaca we lah ku sorangan. Bari saya jangan maca kitab. Ngan iya eusi tina kitab can keparangi itu. Mata hese ngan beunghar. Ngan aya kiai nu fakir, lain hese beunghar, ngan tementa beunghar. Cik Allah menta ka aing sia, baru-baru menta dunia, sak dunia ku aing dibikeun, surga dibikeun ku aing. Alim Gusti. Aya lumbungan kan menta. Moal abdi moal nyuhunkeun beunghar ka Gusti. Pan ku aing mana dipakirkeun, sugan rek menta ka aing moal Gusti. Kunaon? Lain abdi nyangka Gusti moal mere. Tapi abdi sok sieun disangka bahwa abdi teh teu tumarima kana pengaturan Gusti. Gusti nyeun pakir di abdi ari abdi menta beunghar. Engke ceuk Gusti teh atuh jang aing teh salah ngabeunghar ngapakirkeun maneh teh. Nepi ka menta beunghar, bener kan? Berarti salah aing teh. Tak mung disebut kitu ku Gusti teh. Geus tumarima ka Gusti abdi mah. Ibnu Hajar lain teu bisa nima oge meunang perhiasan saember. Beunghar dijual harita ge. Diancurkeun deui karena sumur mah. Mau dibikeun deui ka Allah. Teu sing diarah ka beunghar. Lain teu bisa dengan beunghar kiai, sanajan kiai teu beunghar. Itu sabab naon tafwid saking tumarimana kana pengaturan Allah, menta ge teu sanggup ka Allah. Era rek barang menta urang mah pan bari bedegong ge ka Allah, menta we terus. Hitung-hitung ka bapa, cik bapa pangmelikeun rokok, ini teh geus sorangan bapa boga suku ieu. Ari hek teh menta duit getol. Anak teu gableg pikir sakeuna. Batur mah era rek menta ka Allah teh. Sieun dianggap abdi teh nyalahkeun Gusti. Sehingga menta beunghar ku Allah dijadikeun fakir. Tapi ngadua mah Kang menta beunghar, ngan lain hayang beunghar ku menta, ibadah ku menta, sakitung ku. Tepatak ngarobah kana hate anu tadi. Mata kaya jalma fakir, lancar urusan, hasil pamak, sudah. Siapa yang ditanggung jawab? Gitu kan. Nu fakir yang lancar urusan, sing ridho diatur fakir ku Allah. Tarima ke. Dimana orang geus ridho ke Allah, pada Allah nyen fakir ke orang, iktanahu, sing ingat. Tanggung jawab Allah segala urusan, dilancarkan ku Allah. Cita-cita ditepikan dunia akhirat. Tak aya jalma fakir anakna tujuh masantren kabeh ari aing nu cek nu beungari dua ge aing ngaripu ieu teh. Naon sa budakna ngancam terus satuna. Masantren bapa aing mah mun teu 2 juta mah sabulan mah masantren. Heeh 2 juta plus yang 2 juta. Tapi lamun telat mah rek balik ngeujeun telat sapoe balik, telat sapoe ongkos balik. Jadi mangala jalan lidik hate bala. So kan. Telah lancar urusan padahal segala loba karena itu ditulungan ku Allah. Tapi nu falakir salobar cicing di pesantren. Calobar di pesantren. Naon tadi modalna sanggup lapar sobar dina nalika lapar. Urang ge Kang nu fakir tinggal sobar nalika teu kacumponan ka butuh ta eta. Engke Allah mika cinta lamun urang geus sobar. Nepi kan naik ke makom ridho, Allah ridho. Di mana bisa Allah ridho? Nanggung jawab. Sok rek mah sendring ka mana? Matak bangi jeung kiai nu tanggung jawab. Wah, kabon. Kang abdi mah cicing di dieu ngan modal teu boga. Oh, cicing we geus di pesantren. Pan pendidikan paling murah pesantren.
tidak terbatas waktu, sarana paling gampang itu sok teu make baju seragam sekolah aya mesantren aya norek ngaji di kaluarkeun ku ajengan siapa teu seragam make sarung kuduna hideung hejo bijil mustamat ni anah segala itu ya di mustamat Kang abdi merek cicing we di dia sok wae nepi ka paeh ge cicing di dia mah rek lamun urang sekolah geus kelas 3 tamat menang ijazah rek sekolah deui abdi mah resep di rek sekolah deui we guru dititah ku guru mah bijil sia teu meunang geus tamat bener Kang segitu di entengkeun anak ugi aya bentuk aya lu 3 tahun termekal can balik aya nepi ka aya eta teh singan aya bejana lapar. Mata kiai mah panghulana santri bisa lapar. Ya aing muharek santri lapar duraka aing teh. Boro-boro santri jalma kafir we paot. Gara-gara teu dahar, sabab teu boga nanaon urang umat Islam beunghar duraka urang teh. Asal tong harobi jalma kafir. Tong ngamusuh kana Islam. Aya hak hidup kudu dibere ku urang sanajan teu sarua agama om. Asal tong ngaganggu kana Islam. Tak gitu lah. Jadi nu beunghar hayang ulah dicokot deui beungharna tilu sareta Kang. Kahiji. Ya nu pakir ge nuliskeun meunang bejakeuneun ka nu beunghar karunya. Si boga tetangga beunghar si hayang beunghar terus sampai ka akhirat. Persiapan. Bisi beunghar ge nya sing inget ya ka bawa nepi ka akhirat beungharna. Ulah pakir pake kolot. Kudu make ilmu tah hirup beunghar teh make ilmu. Leungit hirup keneh ge komo di akhirat. Di dunia beunghar di akhirat pakir genah enggak? Menek milih mending mana beunghar di dunia jeung di akhirat? Hah? Mending mana? Mending dunia akhiratnya. Tapi lamun milih milih hiji mending di akhirat. Oh, tungtungna akhirat mah dunia mah tungtungna. Ilmu teh teu sabaraha teh Kang, tapi dijelaskeun kurang, memang teu kapikir kurang waktu beungah. Sakara kapikir. Kahiji ulah nyakeun kitabna nya. Ya. Ari percaya we laksanakeun, ari teu percaya mah kajeun. Yang fakir deui malah teu jawab beunghar teu ngadenge. Kahiji ulah sok nuna sesanapkah. Mimana orang diberi beungar tong nuna sesanapkah kecuali dituna rek dinapkahkeun deui. Kapaham teu? Pan urang mah dituna lain rek dinapkahkeun, eh dituna dikumpulkeun ngalah loba aing cek batur. Disebut jalma beungar. Balas hayang beunghar sesa napkah ditunaan terus dikumpul setahun 1 miliar jadi ayeuna 10 tahun 10 miliar dikumpulkeun moal dinapkahkeun deui. Lamun urang boga harta sesa napkah dituna bari geus moal dinapkahkeun deui ku urang. Sing ingat ku Allah bakal dijieun panyakit hubbud dunya dituna dina hate nu bogana soka. Jita bocoran di waliullah ya tiga itu maka pangi bacaan kitab aing teh mangi ti baheula oge batur mah ladang laduni ladang maca kitab diurukan ku Allah waktu zikir musyahadah datang diuruk Allah ulah sok nisa nyeun sesanapkah si awas ulah nunda sesanapkah kecuali rek dinapkahkeun deui boga duit 100 juta dinapkahkeun ku urang ka bojo urang geus dinapkahkeun ari hekte kalah ka dituna ku urang dijieun panyakit hubbud dunya. Cek Imam Syafi'i orang yang mengakui bahwa hatinya cinta kepada Allah tapi hubbud dunya itu orang pendusta ngaranna. Bohong. Hubbud dunyana. Jalma hubbud dunya mah cinta ka Allah, mah resep salat, mah resep cenah moal kan? So, bohong eta resep teh. Geuning osok mere lah mere ge eta mah bonus eta mah modus mere oge kan. Mentak sakapung bageur sakapung henteu mun keur aya kabutuh bageur mun teu butuh diwageur ha eta ari anu alus mah anu timbul tina iman ikhlas ieu mah kalah menta deui nafkah nu geus aya ge can dina harta nu aya ge can dinapkahkeun kabeh kurang
Menta deui urang kalah ka Allah. Ek dikumpulkeun deui sina loba. Ya cek Kanjeng Rasul, cek abdi ya Kang. Sajalma nu menta beunghar waktu kaayaan beunghar, nu menta harta waktu dina kaayaan boga harta, padahal nu aya ge can ditasurupkeun, sarua jeung menta lila cicing dina neraka jahanam. Adegan. Mata gua turma datang, napkahkeun seep, menta deui ka Allah datang, napkahkeun seep kitu. Jadi lamun urang beunghar napkahna naik kuduna ka bapa mere 100 saminggu. Beungharna naik ari sodakona anger 100 seminggu. Taekeun 500 juta atuh ayeuna mah geus beunghar, osok naik tara. Tara. Angerna sakitu. Mereka fakir miskin 50.000 seminggu. Ari beunghar mah taekeun 100.000 atuh kan, bener kan? Ta eta anu hebat mah kan. Matak jalma anu taranunda sesa. Ustaz tanutur anu taranunda sesa tina nafkah anu diperlukeun ku urang. Sok keperluan keluarga, keperluan orang, bikin ibadah ke Allah. Weyak yuk, kajen tenenau. Matak batur mah, ayah nu dimana datang rezeki, bagikan, seep serena. Datang rezeki, bagikan lagi seep, buki bengar terus. Rasulullah sesauran, istan zilu rizko bis sodako. Menta turun rezeki maku sodako. Lamun nafkah orang, lamun datang harta, kami ditasarukan ke orang. Di jalan Allah, maka sarua jeung hakikatna menta deui ka Allah nu leuwih loba. Teu kudu menta. Sebenarnya mah teu kudu ngadua menta beunghar. Fakta berbicara eta mah kan. Sok tinggalikeun ka. Tiba heula ge aya bejana jalma sangsara balas berehan aya teh nya. Iya. Mentak cekolot papatah tongkoret sia teh bisa dikoretan ku Allah. Bener. Hartina seuseut rezeki jalma koret mah kan. Ini ayah kiai ge seuseut koret tadi eta mah teu marima kan pengaturan mung menta ka Allah. Caob naon geus betah dina naon dina fakir. Jalma anu geus bungah dina fakir mah menta beungeur. Ngan dibeungharkeun ku Allah buru-buru dibikeunan. Atau jadi fakir deui si pamajikanan dibikeunan ah ka ajen da aing teh yang beunghar beunghar ge. Nya, lu beunghar yang beunghar mah koret geus mah beunghar. Oke, bener. Mun hayang aya nu dibikeunan, wah beak deui moal aing. Wah. Nah, jadi fakir maknana kade kan. Makna beunghar ngaku nu kuring, makna fakir nu Allah. Matak ngagunakeunana ka mana nu manfaat jeung Allah. Nah, kahiji tong nuna sesa kecuali niatan. Waduh aya sesa 2 miliar deui asupkeun ka ATM. Di mana anu butuh? Kuing bikeun deui. Nggih. Nah, kitu. Masjid butuh, bikeun. Madrasah butuh, bikeun. Tetangga butuh, bikin. Terus gitu. Nafkahkan. Kan dilobakan doi ku Allah. Eta rumus hayang beunghar kan? Hayang beunghar? Nah, tak itu rumusnya. Dimana datang harta, bagikan. Di jalan Allah, tapi nah. Ya mereka main judi, diberet. Salah. Kahayang sorangan dilaksanakan. Ulah, mesti kahayang sorangan gari nafsu mah kan? Aing beli motor ke ulin, dia teh ulah. Aduh, aing didakwa ku Allah. Entong, mah tulus dicokot deui eta ku Allah beungharna. Matak taralila aya nu beunghar taralila. Aya eta. Salah ngagunakeun. Kahiji tong nu nasesa kecuali diniatkeun rek dinafkahkeun deui. Kadua. Ulah milaraan batur ku harta nu dibikeun ku Allah ka urang. Jeuk Allah ku Allah dibere naon loba duit kade ku sabab loba duit ulah aya nu kapilaraan batur ulah milaraan batur komo indung jeung bapa mitoha jeung agama asmepe mun hayang beunghar ka bawa nepi ka akhirat tah kiat-kiat nah gitu bisa jadi nyeun imah 80 nyeun imah biar 80 miliar. Sisi masjid. Pas masjid gak jeng-jehe. Itu dipikir. Milaraan agama. Awas ya. Dicabut ku Allah beunghar. Bisa yang coba. Sok cobaan. Rumusim kuring jetu. Ya teh sok. Bakal kepangih. Ngan syaratna. Ih. Dikir ya wahab. Tak beunghar kan. Tekudu susah lah. Ya wahab. Ya wahab. Ngan guru make ilmu, guru lah kajengan. Lain cita dikir ya wahab, ketakar dikir.
Pakai ilmu. Ya Wahab naon maknana? Mustaqminhuna naon? Asrorna naon? Istiqmalna naon? Taholukna naon? Pancen apa? Irasorogan kaajengan Ya Wahab cing. Yang dikatakan Ya Wahab pikiran benghar. Salah tuh pakai ilmu tuh benghar-benghar jadi na. Padahal macam kajengan kok aing didikirkan. Benghar aing tuh silila. Udah pakai ilmu. Kunaon akang Ya Wahab tuh benghar? Tuh pakai ilmu pikir Ya Wahab. Istimal nak kudu apal, takholuk nak kudu apal, asrol nak kudu apal. Guguru lah ke kiai ya dikir Ya Wahab. Lin payang ucapkan Ya Wahab. Ari ngaran ngadu atel lin payang menta. Kade ka? Lain paya menta, aing tas ngadua ka Allah. Lisan menta ka Allah tapi teu nyaho Allah, batal da tiah duana. Lain doa iltimas ngaranna. Oh, bisi lu teu apa bejaan batur. Mun teu ngartian sih datang ka kuring. Oh, iltimas ngaranna lain doa eta mah. Ngan eta mah macakeun lapad nu dilapadkeun kudu ngadua. Dari doa mah syaratna kudu nyaho Allah. Pan cek Allah ge ud'uni astajib lakum. Menta ka kami, ku kami tanggung jawab di ijabah. Ari ka Allahna teu nyaho pan mentana salah. Ari Allah mah dat nu ngabogaan ma anu ngabogaan nami Allah ditulis ku Arab alif lam lamha. Ari urang ya Allah kan alif lam lamha. Ari alif lam lamha mah asar apal Allah. Urang asar apal Allah, itu asar apal Allah, menta kena asar apal, sadarajat, iltimas, amrun ma'asti illa wa'akfuhud du'a, wa'pitaw sawi faltimasun wa'ko'a. Anu ngaji ilmu mantek, mau paham, kiai. Dejaan betul kan? Mentak tejabah du'a te, karena itu pakai ilmu di dengan du'a. Ah ya, ilmu ngadu'a, du'a seberat tingkat. Husnul adab, su'ul adab, li'idharil faqoh, kiaman bihukuki rububiyah, ayat doa li'idharil ubudiyah. Ijabah doa kabagi dua, ayat istidrat jeng ihanah, ayat anu ma'unah jeng karomah. Di umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu istidrat nukumaha, anu ihanah, anu ma'unah nukumaha. Guguru halah ke kiai, tanyakan. Orang encan, jeng kata keroy nga doa. Jama sholat cenamun sholat asup ke surga sholat teh aritnya harukun sholat sholat tetep pernah diajar kajengan bab sholat cara cah sholat teh apal rukun sholat teh apal sholat terus 15 tahun mal aya sholat nu diterima sabab ngal sholat batal sholatna ari sholat teh make teh nyahurkun sholat teh kan terjadi sholat teh jawab dina Allahu Akbar condong rek migawe rukun sholat teh anu 17 eta ieu mah Allahu Akbar teh kemana mana teu make niat. Mentak sholatna, waduh. Tah, geus mulai nyengker jeung kamu. Rada riweuh bener. Mun kudu make ilmu, kumaha jangan wingcan katalar, sok debelot teh katalar 17 ke leungit 3, leungit 5. Nu penting ngaos we Kang, di mana jalma ngaos ka guru mursyid, ikhlas niatna, mangka kasalahan ibadahna dihampura ku Allah Ta'ala. Sabab ngaji teh hakikatna menta dihampura. Selesai urusan ngaji sing ikhlas ke guru mursyid. Selesai urusan. Mun anjeun asup ka surga lain karena bener salat, ngan ceuk Allah ku aing diampura salahna salat. Asup ka surga, bener kan? Lain pernah bener salat. Ulah ngadagon, waduh, aing putus asa kan aing ngaji ka ijtihad geus 3 geus 10 tahun ieu teh trekeun wae musyahadah, eureun wae ngaji gitu. Ulah. Gitu. Ulah kan ngaji terus. Urang kuduna salat musyahadah teu bisa musyahadah tapi sok ngaji. Muga-muga ku Allah dihampura teu bisa musyahadah kan. Dianggap salat anu bener. Atta ibu minad dzanbi kaman datan bala. Matak aya hadis Rasul, mun kersa milarian hadis Rasul Kang. Oh. Ceuk Kanjeng Rasul, man ahabballahu al-abda lam yaturruhu dzanbun. Di mana Allah mika cinta ka hiji abdi dosa moal jadi madarat keur eta jalma. Naon sabuna? Ceuk Rasul, atta ibu minad dzanbi kaman datan bala. Hartina dosa moal madarat teh lamun kakasih Allah tiba kana dosa kajeun teu menta dihampura Allah ngahampura. Bener. Itu kan naon sabna? Allah ngabisakeun tobat. Jadi kakasih Allah mah mun tigubra kana dosa Allah ngabisakeun tobat. Di mana tobat tina dosa seperti jalma nu teu boga dosa. Marifat musyahadah teu bisa dina salat tapi tas salat istighfar ngaji deui istighfarna ku ngaji dihampura unggal amalna salah ku Allah asup ka surga tah kitu ka nu metak dosa teh jadi madarat keur ka kasih Allah teh karena naon Allah ngabisakeun tobat pan teu kudu riweuh nya kan
Mal eureun ngajina mah. Ngaji mesin yakin ikhlas ya. Matak mah meh ngaos teh benerkeun heula niat. Ulah janji ngagas motor kadeh. Ti imah rek ngaji ka TVRI seyok. Niat jan dibenerkeun, rugi ge. Amal salah niat. Matak ahli-ahli tasawuf sesauran, banyak amal yang kecil dibesarkan oleh niat, banyak amal yang besar dikecilkan oleh niat. Niat salah kajeun badag mal jadi paedah ka urang. Niat leutik tapi ikhlas, alus bener niat karena makrifat ka Allah. Nu leutik aya nu ka surga sabab nulungan ucing. Padahal manehna ngawuruk 20 tahun hareupeun santri, ngawuruk mah teu jadi sabab asup ka surga. Naon kiai waktu ngawurukna ngalaga wae. Poho wae ka Allah ngalaga teu tu kan. Keur waktu ngawuruk aing hebat. Bener. Santri barodo uing pinter. Lamun ngaku kiai boga pinter, terasa dipinterkeun ku Allah, eta kiai keur ngawurukna teu eling. Kira-kira na barokah mah ngawuruk bari teu eling. Moal. Guruna ngawuruk bari teu eling, ari santrina guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Guruna teu eling, muridna mah pingsan. Oh, Kang, ada kumaha jalma pingsan nerima ilmu nu barokah mah bisa. Kapaham teh, Kang? Lah iya. Ilmu nu jarang dibuka teh, Kang. Jadi mun beunghar hayang ka bawah nepi ka akhirat, nu kaduana ulah milaraan batur ku kabeunghar. Kade bisi sabab harta urang tatangga ka pilaraan, komo indung jeung bapa, mitoha agama ulah ka pilaraan. Di antara milaraan agama, urang nyeun imah sakitu alus, masjid moyongkot teu dipikiran urang milaraan agama. Urang jalma mampu mah urus masjid ku urang. Sesakeun tina keur nyeun imah, lamun 80 miliar atau 2 miliar keur masjid mun alus mah eusa. Akitu ulah dipilaraan ku urang paduli teuing. Masjid mun ajengan dieu, misalkan nu ajengan. Oh, masjid nu ajengan, pasantren nu ajengan salah kan? Bisi ulin ka litihan toyo pesantren ajengan lain nu Allah ajengan mangga hidmah ka Allah ngurus pesantren sote. Entah kalau aya jalma nu berjuang jalma beunghar ka abdi bageuran sok mareana anu keur bangunan ye urang babarengan ngahidmah ka Allah ku ngurus pesantren bisa kitu abdi ngajakanana ngan bising batur teman tuan go ingrek maju sorangan. Itu mentak pesantren teh nu Allah isukan di akhirat manfaatna dibagikeun sa nu tanggung jawab tak kadinya nu tanggung jawab leutik-leutik bagianna nu tanggung jawab gede-gede ieu mah tanggung jawab leutik ka bagian yang gede mah bisa kan. Lamun hayang ka bagian gede tina manfaat barokah pesantren sing gede tanggung jawabna. Tanggung jawab teh beda-beda aya nu ku doa aya nu ku duit aya nu ku ilmu beda-beda apa duit teh bisa ngaduakeun moga-moga sing saroleh jalma nu dareukeut ka ajengan bisa jadi ajengan ulah ngaku munang aing ulah bisa jadi datang lu beunghar mere duit ratusan juta teh gara-gara doa nu fakir tina sajadahna ngaduakeun dising digampangkeun ajengan nu beunghar jadi soleh gara-gara doa nu fakir maka nu fakir ikut andil berjuang di pesantren bener kan ulah teu milu naon-naon ajengan ripu sare pas iri geus sukses ngaku guru salah pada itu kemana ente. Salah milu berjuang kudu doa sekalipun kan tah kitu nu katilu kan tiseut tong salah ngagunakeun kabeungharan tong salah ngagunakeun harta tanyakeun heula ka Allah mun teu paham. Beunghar nepi ka akhirat kan ka bawa beunghar moal aya beunghar fakir pakolot moal cok tulis teh naon ka jeung urang fakir bejakeuneun kan beunghar atawa urang bisi beunghar geus boga ilmuna sangkan beunghar terus di dunia nepi ka akhirat barokah jadi sabab beunghar agama salamet hartina rezekina barokah jeung beunghar kabawa ka akhirat caratna tilu nu tadi tong nuna sisa nafkah kecuali diniatkeun rek dinafkahkeun deui di mana perlu kadua ulah milaraan batur
Komo indung jeng bapa jeng agama jeng mitoha. Loba anak lu benghar milara indung bapa. Dicabut benghar naku Allah. Sangsara ker budak keneh ke boro-boro. Nepi kakolot gitu bisa benghar. Karena teritulungan ku Allah. Dicabut deh ku Allah. Nah gitu. Teluigen kan. Ae wa idza gorobat. Tegasna di mana-mana surup itu samsun. Dahaba leungit naon dauha cacaangna itu samsun. Wa samsul kulubi laisat tagib. Ieu mah baharna bahar tawil ka. Bahar tawil mah wajan arudna faulun mafailun faulun mafailun faulun mafailun faulun mafailun bahar tawil faulun mafailun opat kali satar awal dua satar sani dua setengah bet anu awal dua faulun mafailun dua kali satar sani faulun mafailuna dua wasamsul kulubi lesatagibu failun kakeunaan ku elal matak teu cukup sampurnakeun ku wajan arud. Itu cara naka. Kena mau ngebahas bab arud. Si liur kaya kak. Gak usah penting malah guna sing pas. Temuan di. Pailun. Temuan di tak. Waduh temahi cuci akang tingkat di imam. Oh di pijon itu ya. Seukuran. Lapan pailun. Nah itu. Mimnawa berarti. Miskabawa kan itu sahur. Wasamsul. Kulubi lesatagi bupailun wasamsul kulubi lesatagi bufailun wasamsul kulubi ari panon poe hate ari nur nu caang kana hate nu aya nur nu caang dina hate eta laisat ente itu samsun eta tagibu surup itu samsun panon nur nu aya dina hate mah tara surup ngan hate urang sok katutupan ku sifat basaria katutupan ku surah akwan itu wahuwa ta'ari tu dawuhan kisair eta baitun bait mudawwarun nu dibunderkeun artina naon dibulak balik itu balikan deui satar awal eta satar sadi eta itu baitun mudawwarun nisfuhu ari setengahna itu bait ah eta ilyaun kosong. Ilyaun teh kosong kan. Nyawas. Jadi eueuh sak tengah bet deui mah, geus bolak-balik eta. Kitu. Wa qabluhu jeung ari samemehna itu bet. Eta tolaat samsuman ahabba bilailin. Tolaat samsuman ahabba bilaili. Memeh bet eta teh aya bet. Tolaat bijil non samsuman. Panon poe na jalma ahabba nu bikaresep si man. Bilaili kana peuting. Bilailin kana peuting. Tah eta. Tolaat bijil non samsuman. Panon poe na jalma ahabba nu mikacinta itu siman bilailin kana peuting. Ta ieu mah memeh bet anu tadi teh baharna bahar kamil ka.
Bahar Kamil. Tuh, ya kitab jadi hese. Duh. Lamun teu digurukeun ya bingung mancana kumaha. Ku digurukeun. Oh, aya bet deui meme eta syair nu bieu teh. Naon baharna Bahar Kamil? Ari Bahar Kamil teh mutafailun. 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 Genep kali kan? Mutafailun. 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 Lohor tebus seberapa kan? Seberapa menit? 10 menit? Ayah. Ayah. Jemil umuk nih. Tabaru kudu dibaca kajen seberapa kali mah. Ya kagok ya beten cen anges ya. Si ganggar hatun kan. Tola'at Samsun man ahabba bilailin. Tola'at Samsun man ahabba bilailin. Bahar Kamil. Wajan arudna mutafailun. Mutafailun. Tola'at bijil naun Samsun man panon poena jalma ahabba numi karesep itu si man bilailin kana peuting. Naon maksudna? Pas tadoat maka caang itu Samsun. Maka caang itu Samsun. Pamalaha mangka henteu tetep kana itu Samsun. Naon min gurubin tina surup. Caangna Samsun tara surup. Fi hadza dina ieu bet tasbihun ari tasbih ala annal umuro disarupakeun. Ala annal umuro sanyana pirang-pirang perkara albaqiyata anu tetep anu langgeng ya ritumul robaqiyah. Eta allati anu yan bagi perlu non ayag tabiqo yan kabita itu si jalma biha kana itu umur. Waya frohu jeng bunga si jalma biusuliha wasilna itu umur. Waya tania jeng bener-bener nemen-nemen si man bitar biatiha kana ngurusna itu umur albaqiya. Wa muro'atu haliha gitu. Wa muro'ati haliha jeng ngaraksa tingkah na itu umurul baqiyah. Bila fil umuril faniyah beda deui jeung pirang-pirang perkara anu samar. Jadi kesimpulanna kumaha? Urang kudu nya ngasilkeun umurul baqiyah. Bungah ku umurul baqiyah. Ulah bungah ayeuna ka lemur urang listrik caan tapi hate beuki poe teu bungah. Jadi leuwih bungah kene hate caan lemur poe. Nu alus kacida mah lemur caang hate caang. Gitu. Aya ya kan. Jadi ingat abdi keur ngaji ya ditanya. Ajengan ari baheula mah ngaji teh make cempor, bener. Ayeuna mah dilistrikan. Tapi palinter ngajina kiai baheula mah. Nepi ka amal ge loba kiai nu bisa kiamuler ratusan rokaat. Tapi ayeuna ngaji geus ku listrik. Jalma armu ngaji berat ngajina. Jabat tuh bisa amal. Kunaon cenah jeungna. Padahal ayeuna mah pan era teknologi canggih bener. Baheula mah mun tasrifan nasorean suruh nasron. Isim film modore kasupan lam juhud kapiolan kumakana nulis mah hese. Makana lian suro. Hese teh teh Kang nulisna. Ayeuna mah tinggal jepret teh fotokopi. Tamat seberapa menit cok nuliskeun tasrifan tapi ya santri berlet bisa natsrif kunaon cinta jangan ayo nu nuliskeun keur ngaos langsung sesangkleng kitu jalma gitu cek sim kuring baheula manu caangna cempor ngan hatena kawas listrik ari ayeuna mah caangna ku listrik ngan hatena melempem menurut Allah dirah
Pala mamara ayana mamara lempem nur Allahna caang ge dunya itu lagu tolok we hatena. Teu apaleun bener sugan beunghar teh kudu kieu sugan pikir teh ngaluh teh kudu teu make ilmu. Adi baheula mah nya poek dunya tapi caang hatena bener. Tentrem baheula karasa ku urang. Sarjuk hatena teh karena naon? Caang hatena. Ayeuna boro-boro teu boga duit, teu boga duit ge golidor terus. Hatena cempor. Itu paham tak kak? Wes wallahu alam.